Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa quwwatil arwahi wa nizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya hadi ihdini ya alimu ilhamni ya fatahu istahli ya ghafaru ighfirli ya khabiru akhbirni ya razaqu urzuqni ya man ya'lamu hajata 'abdihi ya man ajaba du'a'al muttarin. Fa inni as'aluka ya Allah ya ilahal alamin subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma anta alhimni ilman laduniya nafi'an wa antarzuqni muhibbatal mu'minina wal mu'minat bifadlika wal karamika wa rahmatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna ilaika ayatin bayyinat. Wa qala aydan walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Wa qala ulama annal isra'a wal mi'raja min atamma mu'jizatihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-ayat ma'nana wallahu a'lam bisawab fi haqiqatil muradi. Walakinahu yanbaghi likulli man arada an yatakallama fi kalamillahi ta'ala wa rasuli ayyatanazzaba fi'lan aw qawlan yabtaghi lahuma wajha Allah wa billahi taufiq wal hidayah fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa aidan yanbaghi ay ittiqa'an syar'iyyan likulli mutakallimin ay mubalighin al-fasahah walidha
qala wa asra bihi rabbi minal hijri laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa asra bihi rabbi minal hijri laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa anna maridul hawa wa kal majnun sawa illa lidain ida illa lidain ida kuring gering pikiran lirkaya jelema edan banyawa nu enggan datang karena hati jadi malah dokter saya nu sanggup ngubaran karena banyawa kurang udokonang lintasi laksana karena rajaban aya urang ieu anu gering pikir hayang rajaban aya teu mudah-mudahan ku Gusti Allah tinggi hampura dosa hawadulna kaluar di pasir nangka mah boro-boro aya jelema nu gering pikir hayang rajaban uduna jeung teu lunas akur teh akur aya di dieu teu lunas udunana setia nyesak-nyesak alam dunia dianggap eta badieu setia dengannya pengertian lain jelemana tapi akhlaknya eta amar ma'ruf nahi munkar ngan kukituna sok sanajan cari bahasa urang sadayana wabil khusus urang kampung bokonan bener itu bokonan di mana konan kan di Legok kadede kalau di bahanan konan kebalikan karena baliknya buru-buru kan mudah-mudahan segala rupa pengorbanan bil khusus masyarakat kampung Legokonan dikawit harta dana tenaga kemutan segala rupa anu diterjunkan karena ya acara peringatan Isra Mi'raj mudah-mudahan sadayana aya dina penampian Allah Subhanahu wa ta'ala kalayan berkahna ya Allah mudah-mudahan lamun cek tukang tani sing diberkahkeun pertanianana tukang dagang sing diberkahkeun dagangna tukang warung oge sarua sing diberkahkeun warungna anu cicing oge mudah-mudahan sing diberkahkeun cicingna amin ya rabbal alamin tukang son sing diberkahkeun sonna ayam tukang son diberkahkeun mudah-mudahan ya tukang son diberkahkeun ku Allah amin ya rabbal insyaallah lamun son dipake peringatan rajaban berkah son dipake na buat dangdut edan moal aya dalil kana kaberkahan satuju itu satuju oke mbah perusahaan bener kan itu
sajan simkuring ngalajengkeun kana naon rupa anu baris diundang dina isaah anu berkaitan dina hukum Islam. Dipayun simkuring ngaturkeun nuhun kasadayana para masyarakat legogonan anu parantos ngalaksanakeun apa sanapi ngaberjuangkeun pikeun terlaksana ieu acara kalayan diprakarsai ku para pemuda yang didukung sepenuhnya oleh orang tua. Mudah-mudahan dinu khusus urang lebur-lebokona ieu jaga di alam akhirat mancing menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Atuh saacan simkuring ngalajengkeun sepatah kata maupun dua patah kata. Simkuring bade nyuhunkeun heula dihapunten tina sugrianing kasalahan lahiriah maupun batiniah di dunia jeung di yaumul akhir. Timbalik timbal kata saupamina jamah aya dosa berdosa di para hadirin sadayana. Disimkuring moal kantos disuhunkeun deui bebas mangajengkeun tatasihan di hadapan Allah di poe kiamat. Mudah-mudahan istiqra urang atanapi silaturahmi urang sok sanajan cuman geulisan aya dina panampian Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terhormat panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan tak lupa pengatur waktu pembawa acara yang telah memimpin acara ini yang sama saya hormati, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala muliakan, dan tak lupa para masyaikhul kiram dari masing-masing penjuru yang sudah nampak hadir pada kesempatan malam hari ini yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu. Semoga tidak mengurangi rasa hormat saya kepada beliau. Semoga beliau dipanjangkan umur, dimudahkan rezeki, juga ditambah-tambah keberkahan dalam hidupnya, diberkahkan segala ilmunya, serta ya Allah, semoga para guru-guru kita, kiai-kiai kita, ulah wakadi mautkeun Gusti, sehingga kencang aya panggantina. Amin ya robbal. Satuju kiai panjang umur. Satuju kiai panjang umur. Satuju. Bener kan kiai mah sudah didoakeun. Da eta cenah kiai mah geuningan cenah sok belikan. Kiai mah sok hitungan teh saha teh. Kiai sok hitungan. Nu hitungan teh kiai masyarakat. Contoh, lamun teh dikuring aya walimahan. Misalkan katakan kuring boga walimah. Dionyang kabeh masyarakat. Bapak-bapak dina pada waktuna disuhunkeun hadir kabeh disuhun hadir sadaya. Pasti mursin kuring dibere oleh-oleh tanda terima kasih. Misalkan tukang kori 500.000, anu hadiah 200.000, masyarakat diberi 10.000. Anu sok nutruk masyarakat tukang kori. Kumaha ngomongna kira-kira? Eta mah kiai eta ka aing kita mona kita datang ka imahna mere duitna 10.000, kiai goblok eta. Kira-kira eta jelema amakeun bedak ka kiai. Paham hitungan eta. Kiai masyarakat tak hitungan teh kitu. Tapi kiai sok orang kaum masyarakat. Masyarakat kali atrakal, masyarakat kali jajaban, masyarakat kali aya kegiatan pernikahan di orang kiai masyarakat. Masyarakat Pak Kiai dihaturan di pada waktu. Datang ke waktu ngajak kiai atur bayi mahir dan udah haja. Kiai diberi duit ke masyarakat di sana 50.000. Ayah wah kiai mutluk. Ayah wah. Jawab juga jawab. Wah kiai awal mutluk. Boleh alhamdulillah, boleh bersyukur. Takdir oke beren gitu. Tak pikir itu daya beda.
paling kiai lamun cek dibere ayeuna misalkan penciptaan Nabi Muhammad berarti dari nur Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari alam ahad ke alam wahid. Nabi Muhammad diciptakan langsung dengan nur kanjeng dengan nur Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Nabi Muhammad termasuk daripada dosa-dosa. Dosa Nabi Muhammad tadi masuk ke Allah, dilakak ke Allah. Sampai kanjeng Nabi Muhammad di Al-Quran diceritakan, diciptakan ke Gusti Allah. Itu untuk menjadi suri tauladan atau bukti figur yang kita teladan sepanjang masa. Mana dalilnya? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kecintaan. Sahabat lahir kanjeng Nabi diperingati kelahirannya. Bahkan kanjeng Nabi masih istimewa hadirin. Istimewa namanya kanjeng Nabi dicarios ulama dina kitab Fathus Somad Al-Alim. Dina usia 2 bulan bisa lempangan. Penjuru-penjuru tapinah tatanakna, penjuru-penjuru imah udah kerjam imahna. Mana keteranganana? Siti Halimatus Sa'diyah nyarioskan dina kitab Fathus Somad Al-Alim. Cariosan Halimatus Sa'diyah walamma balago sahroni ana jamsi ala kulli janibin. Tidak nalika nyampe usia kanjeng Nabi Muhammad usia 2 bulan. Sabak lahir kanjeng Nabi Muhammad. Atau Nabi sabak dilahirkan kanjeng Nabi Muhammad usia 2 bulan masih kena balita. Karena yang si ala kulli janibin. Kabuktian kanjeng Nabi Muhammad di usia balita 2 bulan kanjeng Nabi Muhammad bisa lempangan kasak abe penjuru imah tatanganan. Sok balikan ke budak kurang kan 2 bulan usia balita bisa lempangkan paling budak kurang mah 2 bulan cekal pun tak bener tak gitu oke sok diabing-abing ku bapak anak teteh lain ku solawat ngabing lagi iya ngabing lagi pasok iya kekeh tulang bajing mustika tulang bayawa ongko hees tapi nyaring saduk pinuh kawak awak bener gak? Ditingali ku bapakna mereka manja aden odol nyebut odol ke odol aden si dancem, si herang, si mencrang, si modal oke paling punya tapi kanjeng Nabi Muhammad di usia 2 bulan usia balita masih bisa berjalan beda dengan budak kurang. Bahkan sampai kadinya hari ini usia kanjeng Nabi Muhammad di usia 8 bulan kanjeng Nabi Muhammad bisa nyarita bisa ngawakok caritaan Halimatus Sa'diyah walama kana walama balako samaniyata ashhurin karena yatakallamu bihaisu yasma'u kalamuhu. Bila nalika usia kanjeng Nabi Muhammad nyampe karena usia 8 bulan terbukti kanjeng Nabi Muhammad bisa cumarita banggakan caritaan anak mulai bisa kepaham. Pekawangkong teges kaharti kanjeng Nabi Muhammad usia 8 bulan usia balita. Hari budak kurang 8 bulan kesisir ngawangkong kumaha.
Akeng paling genya. Ao akeng. Gitu ge dilongkon ku inu bapak na teh. Da sok kuman dicadel-cadel kan ke geningan ku inu bapak teh nya. Lamun pek nyebut kasep, burung ngagebur mencorot menerima rakba dari cadel-cadel kamu dakna geuning kurang. Kurang hatep puluhan gibur hancolot di halukba. Akur teh ka dieu. Aku budak kate pasarna gede teh deui sarua nurutan ka indungna da kitu diajarkeunana budak ditangku. Hayangan turun, ma. Naon teh? Culun. Ma, naon teh? Culun. Hari dia iparaban ku aing, diberejan ku aing culun ka aing goblok juga. Culun mah. Padahal budak hayangan turun meureunna. Serius. Budak mewek si isuk di kabeduk teu beunang diupahan. Indungna teu ngarti-ngarti, da bongat indungna cacadelan ti baheula. Ceuk budakna mah totot, mah titi totona tai. Mah titi totona tai, aya naon teh? Tidak ada duitna. Titi totona tai. Ieu indungna terus pangeuikeun kitu teu boleh terkeun jempling sai anak pangeuikeun kieu terkeun jempling. Tewesna. Subhanallah. Ceuk indungna aing jadi ieu ka aing kana huluna ieu. Ieu mah titi totona tai. Jager-jager anakna pangeuikeun biskuit dipake gasol kana cai. Ieu. Kembali dari itu lagi ayah nama dikot Tuhan nama kekoi. Gitu. Pas menginjak usia 9 bulan Nabi Muhammad dari pahanana Fatihah lawan kaumnya berarti caritaan Halinatus Sa'diyah tina kitab As-Sunnat Al-Alif walamma balago tis'ata ashhurin karena yatakallamu di kalamil Fatihah. Tidak nalika kanjeng Nabi Muhammad sampai usianya karena usia 9 bulan Nabi Muhammad bisa nyarita kalayan caritaan Fatih. Kurang sunat sok papateheun teh. Komo hari awewe kiai teh kasok geuleuh teh. Awewe kuringnya ditanya da beda waktu harita ngenong ka indungna meureun kuringna sifat mertua. Ditelepon ku ibu kuring. Da meureunang geugeut sono nyaah kami lantuk teh ditelepon sababaraha poe meureun teu balik deui. Eta indung kuring nyai kula mama nyai iraha pada uwi teh mama mah geus sono ka nyai teh. Mudah-mudahan awal kiai ieu ngajawab kami itu hati. Mama dinten Ahad di kakokolah deka. Itu biasa wenya. Ia makan dan Nabi lain Fatihah tapi Fatihah beneran. Makanya tidak setiap datang bulan Rajab, datang bulan Mulud diperingati kanjeng Nabi Muhammad mah. Kelahirannya Islami aja diperingati. Kanjeng Nabi. Bahkan di usia kanjeng Nabi Muhammad 51 tahun 8 bulan 13 hari ke ulama Nabi Muhammad lebih diangkat derajat takwa Allah. Diisrokan kanjeng Nabi Muhammad SAW dina usia 51 tahun 8 bulan 13 hari. Dina umur sabaraha Nabi Muhammad diisrokan umur sabaraha ieu teh 51 tahun 8 bulan 13 poe. Caritaan ulama dina kitab Fathus Samad Al-Alif annal Isra'a wal Mi'raja min atamma mu'jizatihi Nabi sallallahu alaihi wasallam.
dina harti diisrokeun dan dimi'rajkeun Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa taala itu lebih sampurnanya mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad. Dan dari para ulama wa kana qoblal hijrati bisanati walisir. Kabuktian Kanjeng Nabi Muhammad diisrokeun oleh Allah 1 tahun setengah dari sampai Kanjeng Nabi Muhammad diwarak hijrah khusus di Allah di Mekah ke Madinah. Usia sabaraha wakanya umruhu idza zaka ihdai wa khamsina wa samaniyata ashhurin wa salasata asyara yauman. Kabuktian Kanjeng Nabi Muhammad dina waktu diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala pada waktu itu usiana 51 tahun 8 bulan 13 hari. Nah, balik ke mawa-mawa eta ya tuh. 51 tahun 8 bulan 13 poin. Diabadikan ku Allah dina Al-Quran mana dalilnya? Dina surah Al-Isra ayat kahiji Allah Subhanahu wa ta'ala ngadau. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Urang coba pecah lamun teh mampu kuringna jeung cekap waktuna urang tepikeun pikana innahu was-sami'ul basir. Lamun teh teu memungkinkeun waktuna urang kalimat subhanahu pun. Dina surah Al-Isra diawali dengan kata subhana. Subhana maha suci dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina lafaz subhana bisa dua rupa maknanya. Satu di makna tanjih, kedua di makna ta'ajub. Jadi takdirnya sabahtu subhana, sabab lafaz subhana maqul mutlak dirasabkeun ku fi'il fa'il dipikeun takdirna sabahtu subhana. Nah dirana tinggal di tafsir Al-Ibnu Katsir, dina tafsir ayeuna Al-Qurtubi, dina kitab tafsir At-Tabari, dina kitab tafsir Al-Misri, ulama saminasiran upama lafaz subhana dimaknaan kumaknaan ieu tafsiranna ai tanjihullahu ta'ala an kulli su'in wa radin wa tanjihullahu ta'ala amma la yaliku bi jalalihi. Ngabersihkeun dan Gusti Allah tina pada rupa sifat-sifat anu kotor, tina sifat kakurang ngabersihkeun dan Allah tina segala rupa sifat anu teu layak aya di Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadua subhana bimana ta'ajub artina kaget. Ari kaget berarti persamaan katana jeung leuwas. Lamun pe urang leuwas geuningan sok maca subhanallah. Naon sababna? Sabab peristiwa Isra Mi'raj diparentahna Kanjeng Nabi Isra jeung Mi'raj ku Gusti Allah dina posisi kaayaan Kanjeng Nabi keur nyangigir. Mana dalilna? Tingali dina kitab Dardir atau nabi dari Mi'raj atau nabi kitab Bainama sami. Karyosan ulama Bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri mudqati'an inda rajulaini
atahu Jibril wa Mikail. Dina hiji waktu Kanjeng Nabi Muhammad nuju nyangkere di ayeuna posisina di Hijr Ismail sakulingan Baitullah. Kanjeng Nabi keur nyangkere di antara dua jelema, datang malaikat Jibril jeung malaikat Mikail, makana kaget ke Kanjeng Nabi, subhanallah, makana datang ayat subhanallah. Orang saya sampai kadinya hadirin, orang saya sampai kadinya, lamun pek arek di taklid melalui ilmu tauhid. Ia peristiwa lapan subhana bina'na suci bersih, berarti didinya hiji dilala anu ngaedahkeun kana makna kudratiyah nu terjadi dina dilalah eta dilalah insaniyah, berarti aya sesuatu di balik kata subhana. Lamun tekna didinya hartina bersih, berarti Kanjeng Nabi samemeh diisrokeun ku Allah dibersihkeun heula. Dibersihkeun heula. Cara urang arek salat sok dibersihan, heula bapak-bapak arek nyot susu ibu sok dibersihan, heula. Kenyoba ya terus. Sajeng ayeuna mah geuning loba HP nu ditoelan. Kalieur mun HP nu kitu teh, jeung daripada ngoelan HP teh ngometah pentil minum susu minum budak tah, besok. Ieu Kang Nabi kitu, dibersihkeun heula. Dibersihkeun tina sifat kotor, dibersihkeun tina sifat iri, dibersihkeun tina sifat dengki, cail, hasud, jeung sajabana. Mana dalilna? Buka dina surah Al-Hijr atau Nabi Al-Hijri ayat ke-15 sampai ke-18. Allah Subhanahu wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa laqad arsalna, sumpah demi Allah, kami parantos turunkeun ka Anjeun Muhammad sab'an minal masani, 7 ayat, 7 ayat tersebut diulang terus dina setiap anjeun ngalaksanakeun salat. Sabab tafsiran eta ayat tinggal di kitab tafsir Al-Jailani, anzalna ilaika ya Muhammad sab'ata ayatin min ayatil masani allati tuqira fi shalah la salatalah liman la qira'ataha. Kami nyata parantos turunkeun ka Anjeun Muhammad 7 ayat, 7 ayat eta sering diulang dina setiap ngalaksanakeun salat. Karena ceritaan ulama dibilang-bilang sah salat jelema lamun cek 7 ayat tersebut dibaca dina waktu ngalaksanakeun salat. Di tafsiran Ibnu Abbas, dina tafsir Ibnu Abbas langsung, wal muradu sifat al-masani ayat sab'ata ayatin min ayatil Fatihah. Nah, dimaksud 7 ayat tersebut adalah 7 ayat Al-Fatihah. Orang lain 177 hadirin. Allah turunkan lain 177 Al-Fatihah. Lamun sekurang sadar bumi sabaraha lapis ka anak. Sabaraha lapis ka anak. Ari awewe sok sabaraha lapis ka anak. Opat 5 hiji di antara naan terus kalinya naon nih tangkap kolor terus dangcut nanti legging nang 5 kan 7 lah pokoknya modernnya
sok aneh aing ngali ka awewe geura baheula keur parawan eta awewe sok ningali kita waktu teh da geura buru-buru ari eta di dicabak teh kitu ngahene we saya kena ngapa kieu we tapi di halangan ieu nama duduan kan di hangat tapi ditoel teh teu naon pamukang mawan lamun teh coba tanya kuan apa tanya lain 177 nah langit 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi dina kitab Al-Aqalim Ibnu Zawji nyaritakeun garis dunia di Masrik sampai ka Maghrib 7 garis wa aman kana dunia ieu di Masim di laut Masrik anu nuju caina ka laut Maghrib aya 7 jalur termasuk Indonesia aya dina jalur kaopat mata Indonesia kaasupna kana negara anu ngabogaan garis khatulistiwa horeng Indonesia ini kamuat dina anu 7 ayat tersebut sampai kadinya jelema diciptakan ku Gusti Allah tadi dina Nur Nabi Muhammad nyaliwatan 7 alam hiji alamna alam arwah roh teh disebutna kedua jelema ngaliwatan alam arham walau kana eta teh nol kalapaan apa teh nol kalapaan apa ngajenol eueuh bapak bapaan barokah teh sok aya pepeling karunya ka parawan parawan kudu eling ieu jaman geus guling sabada kiwari loba maling ceula-ceula gitu bener kan khususnya kaum istri hirup tesing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang jeli model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ke penginepan sapeting ucing-ucingan kawin karet 5 bulan geus ngais orok kuntuan kabeneran eta mah alam arwah alam arham 8 bulan dina beuteung hirup urang liwat dina alam arham jelema salamet diselamatkeun ku Gusti Allah cicing di alam katiluknya eta alam tanah alam dunia teh aya nu dipincah ku urang sanggeus jelema cicing di alam katiluk jelema bakal ngeureuyeuh sikreus ngaliwatan alam kaopat nu disebutkeun alam barzakh atanapi alam kubur sampai kadinya alam kaopat bakal disorang ku jelema sanggeus alam kaopat alam kalima alam mahsyar nu mana di alam mahsyar jelema digunukeun diwit umat Kangjeng Nabi Adam sampai ka akhir umat Nabi Muhammad digunukeun di alam mahsyar nah ieu teh kabeh calon mahsyar ukur berihanap sarua nah di antara nu hadir ieu aya calon lurah hiji sudah tadi Mang Bawan cenah geus sanggeus jadi hansip saha rek jadi hansip sok daftar di ayeuna tah jelema geus gagonok di alam mahsyar bakal nyorang alam kagenep disebutkeun alam hisab jeung alam sirat dikira amal lamun teh urang legokonan ningkat kana alam ayeuna hisab dihitung amal alus jeung amal goreng katakeun lamun teh Mang Mawan bin Hawa tidak boleh ieu
anjeun kudu cicing dah di ieu dah. Hanya temang mawan sudah karena alam ijan. Ai pelenong temang mawan loba karena amal alus, ampang karena amal salah. Kekaitaan ulama, paman waman khaffat paman sakulat mawazinuhu fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Hasil anu berat mana amal hadena hampat amal salahna maka jelema eta bakal bahagia menang rahmat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ari barang mang aceng hanya aceng anjeun ayeuna kudu hajat kana ieu mijan sabab poe ieu maneh teu hisab amal. Reki kilo ladang maneh cicing di alam dunia, ladang ngepon, ladang ngajual kenging, ladang ibadah, ladang ayeuna rajaban, reki kilo puting ayeuna. Mang Aceh ngajawab, hah? Reki kilo? Nakarek sadar bermu Aceh. Ari pas Mang Aceh di kilo ari tonong tekana amal salah. Ayah Mang Aceh ayah token berat karena amal salah Mang Aceh. Aduh, iya ladang tatanen teu mah, ladang sholat teu mah, ladang rajaban teu mah, dipake nebus kesalahan. Cek malaikat Gusti. Ieu ngaran Aceh teh geuning dikio teh ku abdi amal nate berat kana salah daripada kana amal halus. Kumaha pireuk Allah? Hei malaikat kami, sanajan Aceh kurang legokonna, sakumaha tinggi darajat Aceh, sakumaha tinggi darajat keturunan Aceh, najan Aceh itu ngajari hadis, tetep Aceh nalika kasalahanna loba. Tak ketik benerna Aceh kukuskan garangan. Mang Aceh ayeuna teh ngeunah anu doraka ti mawan. Tenang Mang Aceh dibela ku teh. Ari pake Mang Aceh geus arek diketuk meja hejo. Mang Aceh geus ditetepkeun ahli neraka. Ceuk malaikat Rokib jeung hati Gusti ulah waka diasupkeun kana neraka Aceh bin Hawa. Ulah ngodokonan tia coba talungtik deui aya keneh eueuh amalna sisi aya nu kapintal. Coba malaikat atuh bener tapi anu kapintal dikorehan. Lamaran, di kalamaran, ganti buku deui, ganti buku deui, ganti buku deui, sampai ke buku terakhir. Pas lamaran terakhir, ternyata aya nyelap di dinya, ladang sodakoh kating deh. Jadi aing teh modal tunggu mang deui. Pasti aya tah manggawa ladang merek kating deh. Gusti aya keneh tah pamaseun ladang kerating deh. Lah, soleh pake berat kana hade. Awan si hawa ulah godokonan teh si sawabiah sodakoh kerating deh kanu hati. Jadi abdi surga. Lamun teh kere kerating deh mah ari teh lah ala raka we. Nah, gitu. Subhanallah, kaya terpet ya tuh. Ayah rambutan, ayah kita jadi kalong setelah pentingnya rambutan. Tapi kedua wadahan karena dos. Bawa ku ayah ke hadir angka. Pak Herman rekaman foto itu di Cibitung tadi teh. Gitu, Mang Budi rekaman rambutan cenah. Obat cenah jangan dilepas rambutan orang awak heula ka foto ting ayeuna cenah. Cek teu ngawadul tah. Alam hisab bila leuwih ku jelema ari pas memang mawan tadi geus gade-gade ka surga geus tinggal muka geus tinggal nyabak lawan kantor surga.
Gorowok ini tilgok aya nu ngagorowok soal leutik. Lawan urang asup pagi kadinya we. Aing bisa pada dalangnya we. Cuk mawat, jangan ngagorowok ka aing. Lawan urang asup ka surga aya kene sanggup maut jeung aing sia. Iwatang kabarijana teu dibayar. Dibayar sama mawar. Tapi di sidang kembali ke Gusti Allah jelas. Ternyata Mang Mawan di warteg teh Darmaji kadahar 5 dibayar hiji. Beli gorengan 5 ngapuna hiji dari Darmaji. Ari teh Mang Mawan Gusti abdi teh geus arek ka surga tapi kunaon ieu si bebengok ieu kaki. Satu kang warteg ya we aja. Tukang warteg. Atuh dah hutang Mawan tetep we hutang siate. Enajan 10.000 medan ke hutang tadi lunasan mah komo pasakaranna teu dibayar. Sarwana di Kembang Aceh. Ari pas emang lawan di kilo dari hawa di tungkangan eta 10.000 malang tah. Masya Allah, rek asup kana surga, ponong kana neraka. Kana amal boleh. Dan janji Allah aku nalika amal jelema di kilo beledong kana amal salah kana neraka. Wa amma man khaffat mawatinuhu fa ummuha hiya wa ma adraka ma hiya narunha. Maka jelema nalika di kilo amal alusna jeung amal gorengna berat amal salah hampang amal alus. Maka mau tidak mau jelema eta dicicingkeun ku Allah tina neraka haula. Subhanallah. Ieu alam nu bakal dilalui ku jelema teh karek alam tingkadinya. Katujuh alam anu bakal dilalui ku jelema adalah alam nirwana, alam keabadian, alam yang eta alam penentuan jelema titik antara senang jeung kesenangnya, surga jeung neraka. Lamun tadi teh amal aceh mulus amal alusna, mulus amal sakabehna masuk surga. Mang Mawan alus amal alusna, alus amal sagala rupana. Tani beragami, dagang beragami. Itu hurangan kiloan, itu ngarabut pamajikan batur. Eta Mang Mawan diasupkeun kana surga. Sampai sabaliknya, Mang Mawan teh akhlak dole, sholat teu bae, jeung tataga kasea. Pamajikan batur diheureyan, coba geulak nenek baikna Mang Mawan, maka cicing dina alam katujuh adalah dina neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Sampai kakinya hadirin 7 ayat akhir. Ternyata eta bilalah isalah ayat dina jasad urang kanikmatan ti Allah dina jasad urang jeung mangrupakeun 7 deuleuh kegedean. Hitung ku sararea. Urang dititipan ku Allah kanikmatan 2 suku jeung leng kakna hiji tah. Dititipan kanikmatan urang 2 leungeun ku Allah jeung obahna 2. Dititipan urang ku Gusti Allah sungut jeung omongna jeung ucapna. Nah, 4 urang dititipan kanikmatan ku Allah ilung jeung pakamerna walau kana mun cukup dalam kalimatan mawah naon pabahatan teman. Poho deui dek kang waktu di mawah aku mawah kamus hese. Laju Allah mere deui kalimatan dua panon jeung paningalina genep Allah mere kalimatan dua deui jeung pandengina walau kana hoti cara deui. Atujuh Allah mere kalimatan ka manusia dibere hati dan pikir. Ia ternyata
ternyata digunakan ku Allah, diibaratkan ku Allah melalui 7 ayat Fatihah. Anu eta Fatihah ku Allah dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kan sampai kana Isra Mi'raj. Sampai kadinya hadirin di balik 7 ayat Fatihah eta ternyata Nabi Muhammad silulu dina sifat Allah anu 7 karena tersimpan dina 7 Fatihah tersebut 7 keistimewaan ilmu tauhid. Terus jadi dia syukur dengan pangarsana. Dan baik itu ngapalkeun dan alhamdulillah. Mana nu 7 teh? Kanjeng Nabi Muhammad samemeh diisrokeun ku Gusti Allah di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi Muhammad terlebih dahulu dimandian ku Gusti Allah disebut mandi maknawi. Mandi naon cenah Bu? Mandi maknawi. Ari di dieu mah bejana teu ka ari mah sok loba teh lain mandi maknawi tapi mandi kembang. 7 rupa kembang teh. Kembang lagi di warna-warni, kembang merah. Kembang ayeuna kanisir. Babadotan, atuh rek laku di mana? Kamalian kembang kitu. Atau kembang merah di makan aya nanti. Ia makan Kanjeng Nabi lain di mandian mandi kembang. Tapi mandi maknawi teh. Mandi naon cenah Bu? Maknawi. Sepang ada tarik ngawangkong teh jauh kamu stamina sudah. Dekat madadakeun di dieu sama ngawan tahun zamannya. Sok dia teh bangku gara-gara deket teh geunah deuk mah fungsi langsung pangaji. Pawan di hareup jadakeun teh kakalek eta tunu ngesadak kolot meusan di pangtukangna. Yang mana ini teh di deket dewe katulieun ngawan teh. Lain bau atau dah beot. Itu bau dari semprot. Ayo mandi maknawi Bang Lawan. Di mandian matak dilalahna samene lapat asro subhanallah. Bersih dibersihan heula. Ceritaan ulama tidak kitab Ainul Yakin fagossalahu. Maka Gusti Allah ngamandian ka Kanjeng Nabi Muhammad kalaya mandi maknawi madeng. Mandi maknawi. Sangkeut Kanjeng Nabi Muhammad dimandian mandi maknawi. Allah Subhanahu wa taala baparinkeun nikeun sifat wajib di Allah anu 7 dibikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Naon sifat 7 dibikeun ka Nabi Muhammad? 1 sifat qudrat. 2 iradah. 3 ilmun. 4 ayat. 5 sama 6 basor 7 kalam. Kanjeng Nabi kesilungsuran 7 sifat Allah eta. Kanjeng Nabi ngabogaan sifat Gusti, Kanjeng Nabi jadi berharga, ngabogaan pangkat Kanjeng Nabi dia 7 kali ini. Hiji pangkat Kanjeng Nabi sanggeus dipaparinan ku Allah, dipasrahkeun sifat Allah ku 7 pieu. Kanjeng Nabi boga pangkat Rabbani. Kadua, Kanjeng Nabi boga pangkat Jabaruti. Katilu Kanjeng Nabi boga pangkat Malakuti. Kaopat pangkatna Rohmani. Kalima pangkatna Rohimi. Kagenep pangkatna Awali. Katujuh pangkatna Akhir. Bagi kita 7. Apalah sifat Allah itu kan ayat 20 anu wajib. Mustahilna 20. Anu jaizna hiji jumlah 40. Hiji sifat wajib di Rasul 4. Anu mustahilna
opat nu jahitna hiji jumlah jadi 8 jeung 40 hiji jadi 50 disebut aqaidul iman. Asok eta dilagukeun keneh aqaidul iman di dieu. Asok caranya genah teh baheula dengan kuring ka di pondok. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ari aqaidul iman 50 keyakinan kanyahokeun singnyaan mengaku jalma beriman. 20 sifatna wajib aya di Allahna 20 numuhanna nu jadi lawanana sifat nu jaitna hiji jumlah 40 hiji ada 40 hiji. Oh, ada ini ke Roy. Ini tahu tempatnya. 40 hiji. Nah, jadi pohon dah kapit Nah, hari pohon pakai ingat-ingat kan? Apa kayu apa tadi kan? Tapi kita kasih selama ingat dari bangunan. Ayah gua mah kadang kita beser. Mawawan yang bersabda jado. Sekali kata ilham tak. Poho air gulungan juga ada ingat tidak. Isi akan kira wadulan. Jumlah 40 hiji. Terasna ditambah hak Allah nu maha suci terasna ditambah deui sifat opat wajib di Rasul opat nu muhadi Rasul nu jaizna hiji humpul jumlah 80 punjul jadi 40 hiji tambah 8 berarti jumlah 50 pasti tek sebutan hiji-hiji wujud idam bako muholafatul hawadisi kiamuhum binafsihi wadaniyat kudrat iradat ilmun hayan sama basor kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman ayah kira itu gitu aja urutan atuan lumayan kan malah seprit dia bisa menerang di pokok deh iya sifat anu tujuan diberikan ku Allah ka Nabi Muhammad putra irada ilmu hayan sama basor kalam Kanjeng Nabi jadi berharga ngabogaan sifat suci Kanjeng Nabi boga angka 7 1 pangkat karobani kedua pangkat tajabaluti katilu malakuti kaopat rohmani 5 rohmani genap awali 7 akhiri. Mudah sebab apa sifat Allah maka dibikin ke Nabi Muhammad. Kita dibikin ke Nabi Musa. Allah subhanahu wa ta'ala ngawalar dina saparihna kitab hadis qudsi misalkan litakasifu bisifatina wa tatakhallaqu bihulukina karena Kanjeng Nabi Muhammad ku Allah silungsuran 7 sifat kudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basor, kalam karena Kanjeng Nabi Muhammad supaya bersifat seperti Allah subhanahu wa ta'ala
Ya bapak aneh manusia bersifat seperti Allah. Dina wajah bapak kolas hati karunya kanu letik nyaah kanu letik nulung kanu butuh nalang kanu susah beda jeung Mang Mawan beda jeung Mang Aceh omo jeung Mang Budi mah beda. Mang Budi mah nulung teh kanu butuh teh parawan anu geulis. Karena karek oga anak hiji ditulungan ini mah diantepkeun sarua jeung Mang Aceh teh bangun teh. Aceh kerating deh eueuh. Ulah dianggap tinggal lucan Aceh. Iya. Wa tatakhallaqu fi hulukina. Kanjeng Nabi supaya berakhlak seperti akhlak Allah Subhanahu wa taala. Apa itu akhlak yang diajarkan Allah? Al-Quranul Karim, maka lanjutan daripada ayat sab'an minal matali adalah wal Qur'anal Azim. Jadi cuma 7 ayat Muhammad kami diberikan ke anjir. Cuma 7 sifat kami diberikan ke anjir Muhammad. Anjir cuma dijadikan 7 pangkat. Tapi anjir oge ku kami diberi kitab Al-Quran anu makna jeung tujuanna digunukeun dina 7 ayat Al-Fatihah. Tapi itu dengan direk. Ada yang ngasih tuh. Bisa nangkalan ya. Mana bukti nabi ngali dina kitab Al-Iqna halaman 5 page 12. Caritaan ulama wa ma'aniya kullu kitabin majmu'atun fil Qur'an wa ma'na al-Qur'an majmu'atun fil Fatihah wa ma'na al-Fatihah majmu'atun fil basmalah wa ma'na al-basmalah majmu'atun fi ba'ah wa ma'na al-ba' majmu'atun fi nuqtatihah. Tak kabeh makna Alkitab, kitab Taurat, Injil, Zabur, jeung sadayana kitab ka 104 kitab nu dilungsurkeun ku Allah saiwal ti Al-Qur'an. Kabeh makna jeung tujuan kitab eta ku Allah digunukeun dina kitab Al-Qur'anul Karim. Makna sa Qur'an digunukeun dina Fatihah. Dina Fatihah. Makna Fatihah 7 ayat digunukeun dina bismillah. Makna bismillah digunukeun dina ba nu aya dina lafaz bismi. Ba tidinya maknana digunukeun dina setiap titikna. Maka wali Allah Subhanahu wa taala lamun teh nyampe taratango antara teh datang saha nu gering cecep gitu macam. Oh cecep geringna gering naon? Gering langsung aya ngejanung. Pak, jaga. Tak kudu ada dulu kilo eta nyampe. Tadi besok aya nu nyoloyong gitu. Ini sudah pasrah ini sudah salah kilo. Ya mesti kacang di kono yang lawan kapindengnya. Pangmawan pangmesekeun bisa kilo tadi jampe bisa deh jampe mah tadi kalau penyan teh dia jampe langsung tadi gaeta ya sok buka dulu nah gitu dia tadi jampe nate penyan di belum dak urut lagi itu mesenuan angkat rokok penyan teh gede dihul dak urut pas penyan nyerpon kalau di jampe dia jampe nah Bismillahirrahmanirrahim. Mulkukus ngapung kaluhur kasang lamur kahanap kasang batarasang. Bataran gadung pasang bang kalimaku bang kong di tengah sawah wahai tukang gaji gur sekolah desa. Saban poe diajar jarum ujang nulis. Jarum ujang ngaput putri negara nulis disung ujang aluh luhur kapal udara. Nabrak di Jakarta tahun 2000 buah menang ada lauk menang nyobek kekong menang muter kering menang goreng. Ring kene kriuk naik dicapit kayu kontolna. Menyan ngapur kene aya kene jampena nu tadi teh ehem ketes tulang bajing mustika tulang bajawa kongko enes tapi nyaring saduk pinuh kana awak-awak
Sumur digantung talaga di awang-awang, sumur hiu diganti Bandung kenyaho harga bawang. Itu paling parah ieu. Asyhadu lillahi Uhuk awang-awang syahadat kali moro angan iwung tekara sabawang minggulang nasi korok beli inuman. Gitu sadekan lawan diukeun inum we. Asal tante. Eta ge ada cikang lawan teh nya. Dikadang teh kahunggul. Tak minggu teh larang kan. Ai ngalawan tak keudeuh mata keur dibayar murah teh apa? Mokala dang cengek cenah dah. Gitu. Kamana di pohonnya? Berakhlak. Mata kamu sekwari Allah nyampe terila, anu gering, ulah, buk, dibaca kesamawan saking ngatu balik, diurungkan baik disukan. Dan termasuk, sok ngecak dawangkan bismillah, sapoe sak penting, menang 100 balik. Rezekina bakal digampangkan, umurna bakal dipanjangkan, otakna bakal dicemerlangkan, kabingungna bakal diawaskan, buka di hadisatul akal. Ini kita mau rasa teh umur, pengalaman mah jerok, paham gak si jerok, kalau mau kasih bobas makanan menang maju. Dibaca 100, nama kita terang. Subuh 30 balik bacaan akan lawan. Dohor 25 balik. Asar kurang baca 20 balik. Maghrib kurang baca 15 balik. Berang isya kurang baca 40 balik. Dina setiap beres baca Fatihah tersebut kurang tungtungan berdoa. Ya kurang dia. Allahumma inni as'aluka bihaqqi hadhil fatihati. I'tini wa'tuni min jihatil masyriqi wa shimali. Wa yaminin bahidin qaribin at-ta'a. Ajilan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Eta disebut we hizbul Fatihah. Santri maka sinawak ya. Puasa 7 poe da menikah anak besar 7 poe matan anak caksak 7 tahun kan. Kuring baheula kitu diajar, da ilmu mah atuh diamalkeun, namahan teh diamalkeun murangan sekulama. Yu'malu yujadu wala yu'malu yuqasu. Diamalkan ilmu namahan, da diamalkeun murangan cara tak kok kamawan ini hantar 100 kilo. Daripada beak lamun cukup dari bungkus. Betul tak bu? Sang goreng patut aja mana bungkus aja namanya baju harga 2 juta kita dapat tetap benar di puluh. Rakesnya sampai. Ayo. Supaya berakhlak seperti akhlak yang dianjurkan ku Allah, yakni akhlak Al-Quran. Kanjeng Nabi di surat diirodahkan ku Allah. Kanjeng Nabi di surat diucapkan ku Allah. Kanjeng Nabi dihirupkan ku Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngarti diberi ilmu ku Gusti Allah. Beda ilmu kanjeng Nabi jelas beda. Kumaha ilmu orang mah sarawaka bisa nyebut lamun teh ikan adeuleu posisi mata. Kanjeng Nabi mah beda jeung urang. Taritaan ulama alima ma kana wa ma sayakun. Ilmu kanjeng Nabi bisa apa? Anak kejadian anu terjadi di alam kabuka. Dan kanjeng Nabi bisa nyaho, bisa prediksi kejadian anu bakal terjadi di masa yang akan datang. Hebat tuh kira-kira. Kuring malam menteksok nyaho teh kudu ngapal heula. Contoh cenah di Cibitung aya awewe geulis, cenah budak saha teh mah. Budak Mang Awan cenah. Dan nyaho itu teh geus dibedaan ku Mang Awan. Lampur air yang kaya dan baik dari canong di bawah lah.
Kanjeng Nabi mah beda membawa apal teh karena perkara anu bakal datang di apal. Benar tingali dina kitab Tadkiratul Qurtubi. Saur Kanjeng Nabi, takunu fitnatun fi akhir zaman. Yusbihur rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran. Takunu bakal terjadi fitnatun dia adalah rusak urusan agama. Bakal terjadi rusak urusan agama, huru-hara urusan agama di akhir zaman, akhir zaman saja. Kumaha rusaknya? Yusbihur rajulu fiha mu'minan. Subuh-subuh mah lalaki teh kajadianana jadi lalaki anu iman. Memeh dagang, sholat subuh heula, wiridan heula, memeh irit ka sawah, sholat duha heula, memeh irit ka mana-mana oge, boleh maca sholawat heula. Kakareke dagang, ka Sukabumi, ka jalur, ka mana kali itu, ka seberang, ka Palembang. Tapi wayung si kafiron. Di jelema ia barang datang waktu sore dari kafir. Akhlakna akhlak kafir, tingkah lakuna tingkah laku kafir, dagang nuturkeun perjalanan kafir. Nya aya geus meuli ayeuna baju hiburan Superman. Aya we. Sok dewe kita dalil na, masuk nongol. Lamun teh meuli permen meunang baju bahagia eta mah heueuh. Bahkan cerita ulama di akhir zaman hiji lalaki bakal rusak akidahna di leungeun pamajikanana. Yang pamajikanana, sudah dagang kitu wae mah manehna mah boga bakti tu deuleu tu tatangga tu meuli kursi. Ai urang mah nya dieu kena upin we hayo. Tu deuleu batur mah mas areuceum. Pantaka rupa dihalalkeun, nu alam dihalalkeun. Seperdui itu penting begitu buat. Ngan dunia aja dunia di dahulunya, ngan dunia aja dunia di otaknya. Sedangkan hadirin, udah diingat musuh, udah di alam dunia opat bahwa hiji dunia. Dunia teh diibaratkeun lagi ulama lamun teh diibaratkeun yang pakan leutik dunia masih kena leuwih leutik pakan leutik eta. Al-amal itu qalil aqallu minal qalil wa adalu minal dalil. Lamun dibandingkeun perkara dunia jeung perkara leutik leuwih leutik pakan perkara eta. Lamun dibandingkeun dunia jeung perkara anu hina leuwih nah pakan eta. Sok di urang anu hina anu pangina hina naon? Bangke. Nah dunia masih dibandingkeun jeung bangke masih kene hina kene dunia. Kanjeng Nabi ngadauh ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa zikrullah wa ma walahu au aliman au muta'aliman. Dunia kabeh dilaknat, tak kabeh nu aya di dunia dilaknat termasuk enge, termasuk kau, alapa, ibu-ibu, bapak-bapak, lelepuh tidak alapa. Termasuk utang ibu, tangcut ibu, lempar bapak, tangcing bapak, jeung ditangcut lempar dilaknat kabeh ku Gusti Allah. Ya orang kumaha dunia teh. Sedangkan yang diparabutkeun di alam dunia ayeuna subhanallah ukur bahkan jangan siang tu ditunggu. Subhanallah. Dilaknat kabeh gitu. Sopan jelajah hari abi mah ari ngejelma fakir. Kadal fakru aya kuda kupon. Kalau seandainya memang kefakiran bisa ngadeukeun kana kupur, maka hati-hati terjelma dukun bisa jadi kupurnya apa. Hati.
gila ku Gusti Allah ku hadis kanjeng Nabi illa man ajarahullahu fil ilmi dikecualikan boga hartana moal dilaknat ku Gusti Allah lamun teh eta harta ditasarufkeun di jalan Gusti Allah melalui ilmu boga motor dipake ayeuna ku urang usaha anu saenggakeun eta perusahaan diridhoi ku Gusti Allah. Boga mobil dipake usaha anu eta usaha dipikeun ku Gusti Allah. Boga imah urang digunakeun ibadah ka Gusti Allah moal dilaknat. Namun dengek moal dilaknat ku Allah lamun teh eta ladang dengek dipake ibadah ka Gusti kumaha atuh ajengan lamun teh dipake ngerelana ieu kana untuk rawa kemawan komo ari ka pamajikan batur mah tuh hati-hati lamun teh boga ayeuna misalkan duit dipake ayeuna ku urang kajaban amal dilaknat ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, iwal si eta dilaknat ku Gusti Allah. Imah nu megah dilaknat ku Gusti Allah. Lamun teh si eta imah ditutur dengan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan hadirin kita sadar dunia mah hanya sekejap. Dalam Al-Quran Allah mengatakan ad-dunya mata'ul ghurur. Ad-dunya mata'ul terus wamal hayatud dunya illa lahu wa la'ib. Dunia mah hanya tipu daya, hanya ayeuna kesenangan belaka. Dunia mah kitu. Sakera aku menghaji Roma, menghaji Roma. Dunia bukanlah ketinggalan, namun ladang tempat bertahan. Dunia bukanlah tujuan, hanya ladang tempat bertahan. Dunia mah dah kabeh teh pasti berakhir jadi suka maangeusan. Sok kalimatan dunia, rasakeun kurang kalimatan dunia, ngan sakeudeu. Kapindeh dia meunah. Kalau hukum kan dia bakal mengenah ke orang apaan. Oh, percaya bersama dia mengenah nanti. Lamun pek ayeuna teh bapak-bapak kalimatan dunia ayahna dina eta awewe. Sok jajal mamawa, tak penting jeung awewe urang 100 kali, tongkol 100 kali, kira kali urang bersetubuh jeung pamajikan urang. Rekop urang. Tak itu ni maksud dia. Benar tak? Lamun pecah ibu kalimatan dunia ayahnya dinamik itu bapak-bapak. Kok pecah urus dah bapak-bapak. Tak penting 5 kali beres. Tak itu ni maksud dia. Itu kan gitu. Kadu ngenah. Kok pecah kadang kadu isi nikmat. 2 masih kena adalah tabletet. Mecah jajal ada anu 10 orang berkurang. Tak gitu nih maksudnya makan. Benar tak? Lamun pek ni maksud dia terkurang kayak di nasamu. Yang daging sapi. Sok mecah dah ada daging sapi. Sapi ring. Daging sapi na 2 kerut. Ingat. Mecah jajal dan kamu rasa piring. Daging sapi rasa ping-ping. Bodan. Tak itu kami maksud dia. Subhanallah. Sekurang batin saya tahu si kita gede. Letik orang makan. Letik. Hati-hati. Sedangkan dunia ke umat Nabi Muhammad kasih batas ku Allah. Yudabbirul amru minas sama'
إلى الأرض ثم يعرج في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Sepakat ahli tafsir dunia umat Nabi Muhammad ibarat sapeting, sepakat ahli tafsir hanya 15 abad. Abad kan? Kalau terdiri dari abad ini berarti tinggal 14. 15 abad ke sabaraha tahun, 1500 tahun, akur jeung kapelangan ulama, Syekh Absawi dina kitab Tafsir Sawi, jilid kedua dia mengatakan. Wa muddatu ummati sallallahu alaihi wasallam tasidu ala 1000 sanatin wa la tablughu az-ziyadatu fiha al-khamsami'ati sanatin. Patokan umur dunia dan umat Nabi Muhammad bakal leuwih dilakon 1000 tahun. Tapi leuwih eta moal nyampe kana usia 500 tahun. Dina hati umat Nabi Muhammad, umur dunia dan umat Nabi Muhammad moal nyampe kana 1500 tahun moal. Kesian. Dia sudah kira-kira mau nyampe mau nepi kan mau karena kiamah memang mau enu apal tapi ciri-ciri ku Allah diberi ku Nabi Muhammad diberi sedangkan 1500 tahun atau 15 abad perhitung ayeuna udah di abad ke-11 akhir kedua abad ke-14 berarti umur dunia ke umat Nabi Muhammad lamun pek ayeuna diurutkeun hadis eta hanya tinggal 1 abad lagi. Karena kiamat bakal jadi orang apalin. Ayat nu apalin akan terjadi kiamat. Dan kiamat bakal terjadi. Kurang kadang-kadang. Nah, ini hari kadang. Dekat serius, ibu-ibu belah itu dekat. Mau apa karena kiamat mau? Sedangkan lamun pek diperhitung dan Ibnu Hajar Al-Asqalani eta dipotong ku hijrah Nabi 11 tahun. Perhitung ayeuna tahun hijriah geus sabaraha? 1400 40 hiji 40 itu 440 potong tadi saya hijrah Nabi di Mekah ke Madinah 11 tahun 40 hiji sama 11 berarti 50 patokan sekarang sampai 15 abad berarti tinggal 50 tahun lagi. Neng dari mana begitu? Aduh kelis, Masya Allah. Eta ayah laguna kalau begitu mah. Rambutnya terurai rapi, sinar matanya berseri, senyumnya manis sekali. Gaya jalannya menggoda, Anda pun pasti tergoda, dan akhirnya jatuh cinta. Yang hati Mang Mawar tadi dibilang itu. Tinggal 50 tahun lagi menuju ke 15 abad. Kecaitaan Syekh Jalaluddin As-Suyuti dina kitab As-Suyutiyah dipotong ku gagah Islam aya kaul anu ngomongkeun 7 tahun, aya kaul anu ngomongkeun 8 tahun. Berarti lamun teh 1450
Ayang nyampe karena 1.500 tinggal 50. Lamun teh anu 50 eta dipotong cokot we anu gede na 8 tahun kan berarti tinggal 40 hiji. Awas kere kawah hiji tolak deui lagi. 40 hiji tahun deui tersisa karena nyampe na 1.500 tahun. Iraha eta terjadinya gagah Islam. Gagah Islam dicarita ku Syekh Jalaluddin As-Suyuti dina kitab As-Suyutiyah. Mungkin di zaman Imam Mahdi Al-Muntadhar. Kan sameme terjadi ayana Imam Mahdi di alam dunia di Be'at, dunia bakal huru-hara, dunia bakal peperangan antar suku, peperangan antar bangsa, peperangan antar kampung, peperangan antar imah. Isyarat Allah di Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, He, Mim, Ain, Sin, Qaf. Wallahu a'lam berarti namanya. He, dirinya sekulam al-kafik, ae harapun au hurud. Maknanya he dirinya adalah harapun perang. Atau hurud adalah huru hara. Kalau do panjang hadirin. Setelah kalau do 10 tahun campur. Boro-boro kalau do 10 tahun campur kamawan. Kamari 7 bulan ke pantar itu saya teh. Akur kade saya teh kamari. Tapi kuring ngabor tak itu didetai wae kamawan tak. Tidak akur di dia kamawan tak. Ya, didetai ya tak begitu. Subhanallah. Dunia bakal peperangan, di dunia bakal huru-hara, baik perang bakal 20 tahun. Ayeuna ilik-ilik Iran jeung Amerika perangnya. Benar tuh. Oh. Jadi tuna Palestina jeung Israel. Kamari anyar-anyar India jeung Amerika. Kenapa dia gerasok Indonesia? Dia omong-omong dia bakal. Syria ke Sino, Iran ke Sino, Irak ke Sino, Baghdad ke Sino, Palestina ke Cianjur. Saya virus corona ayeuna. Subhanallah. Dia telah mentekarek tinggal di prediksian ulama mungkin Imam Mahdi geus neuleukeun kita. Kali neuleukeun kita 700.000 kafirin bakal pae. Virus corona masih gieu disegel. Atau mamawan Allah Ta'ala kama sikit. Dari Allah SWT berjamaah masih kita jadi segel. Iya virus corona. Tong disegel bu. Tong disegel pak. Tong kian ku virus corona. Kian tak kubusi Allah. Virus corona kemuliaan Allah. Kamu dikerpakan ke orang-orang kasih pae. Terkadang virus corona dia bakal pae. Oh gitu kan. Hati-hati. Inilah sedikit demi sedikit sedangkan kekuatan Islam digunakan di 4 negara. Kegagahan Islam hadirin digunakan di 4 negara. Di Syria, 2 di Yordania, 3 di Irak, 4 di Palestina. Caritaan Kanjeng Rasul apabila di 4 negara tersebut terjadi keisruhan, itulah kehancuran Imam Mahdi bakal keluar. Lamun pekte kisruh seberat di dunia, dunia bakal dilanda hal banyak. 3 tahun campur semua diturunkan hujan. Kumaha cek sahabat Gusti Rasul, apa makanan umat Gusti Rasul nanti di akhir zaman apabila terjadi demikian? Cek Kanjeng Rasul, sahabat
ada harap umat kami jaga di akhir zaman. Di saat terjadi demikian adalah hanya bacaan tasbih subhanallah wa bihamdihi. Jelema teh 3 tahun dilanda kalau do panjang duit hese cai hese jelema geus alaparan supaya mages teu kahitung nalika geus jelema kukak-kukakan di alam dunia ieu geus kukak-kukakan teh bakal akhir Allah dirinya bakal nurunkeun derajat. Dajjal bermata satu dina karana aya tulisan lamun teh kadeuleut ku jelema munafik anna rabbukumul a'la kaulah pangiran ajeun kabeh mati. Lamun teh katingali ku jelema Islam eta Dajjal laknatullah. Dajjal diberi kagagahan ku Gusti Allah. Sakiduh betul saucap nyata. Tekung simak ijeng dewokan, tekung simak ijin. Dajjal nalika berkehendak diberi kawasa ku Gusti Allah. Bakal terjadi diomongkeun ku Dajjal. Deuk Dajjal hujan, berat hujan bakal turun. Deuk Dajjal jadi emas ya pada jadi harta. Jelema keengkak-engkakan hadirin di akhir zaman. Jelema Islam keengkak-engkakan. Lupae kesegah itu. Dajjal bakal kumelenang di alam dunia 40 poe. Sisi kuring salah tinggalan di mulai masing-masing. Dina kitab Tadkiratul Qurtubi. Dina kitab Tanwirul Qulub. Dina kitab Manzurat Kitare. Dina kitab Al-Kamil Kitare. Ayat ini. Muka-mukakan Dajjal bakal datang ke Dajjal. Hei jelema, jelema kusia aing pangeran anjeun. Aing pangeran anjeun, jelema terlapak ieu kamawan. Lamun teh anjeun Dajjal pangeran kaulah mutu cai sok turunkeun ku anjeun hujan. Dajjal hanya berkata, Dajjal hujan turun dia. Berat hujan. Jelema kasiun. Koncer iman mah jelema bakal milu ka Dajjal. Jelema Dajjal cai mah geus aya lamun teh heueuh maneh pangeran, sok kaulah butuhakaneun hayang roti jeung hayang loba pare. Geus Dajjal roti aya kieu, are aya kieu, hapi tak kene aya. Subhanallah. Are kumaha kira-kira iman urang keur kitu? 40 poe Dajjal bakal kumelenang di alam dunia. Jelema anu teu milu ka Dajjal bakal dibunuh kabeh. Islam bakal dibantai habis-habisan. Moal aja tersisa kecuali jelema anu dikersakeun dikanjakeun ku Gusti Allah, diberi kekuatan, dikuatkeun imana moal kadeuleun ku Dajjal anu sok remen maca surah Kahfi. 40 poin dijajah negara, negara tak kolong langit ieu 295 negara di kolong langit ieu bakal dijajah Dajjal hanya dina waktu 40 hari. Sakal ulama 1 hari pertama ibarat 1 tahun, hari kedua ibarat 1 bulan, hari ketiga ibarat 1 minggu, hari keempat dan seterusnya seperti hari-hari biasa. Ieu Dajjal geus kaungan negara, iwaki 2 kota, iwaki 2 negara, anu moal pernah bisa ditembus ku Dajjal, yakni Makkah Al-Mukarramah jeung Al-Madinah Munawwarah, eta mah bakal dimaksum diracak ku malaikat. Bakal digiring Dajjal teh surupa-rupa pamaksiatan, mawa dodo, mawa etrek, mawa gitar, Dajjal bakal dialeskeun ku semua. Kalau kita joget, jelema boro-boro atuh ditintin kitu, aja dari tintin ke coklat semuanya. Ya Dajjal. Di saat Islam tertindas, di saat Islam tertelakakan, di saat Islam di bawah kekuasaan Dajjal, Allah bakal menurunkan
injukna Kangjeng Nabi Muhammad, siapakah dia? Dia ada yang lain, Al-Imamun Al-Mahdi Al-Muntawar, sesuai dengan isyarat dalam Al-Quran. Setelahnya adalah Mim adalah Dilalatul Al-Mahdi, duduknya Maedahkan karena bakal turunah Imam Mahdi setelah Dajjal memimpin alam dunia 40 hari. 10 poin. Sebab saha Imam Mahdi teh? Apakah Mahdi Lebokonan? Apa Mahdi Cibitung? Oh bukan. Mahdi dia adalah caritaan ulama Rasulun Azimus Syahni min waladi Fatimah, adalah seseorang laki-laki yang akhlaknya, martabatnya, asidah agungnya berakhlak mulia di keturunan Siti Fatimatul Zahra, putri tercinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekal dia waladi asara min waladi Fatimah. Imam Mahdi adalah turunan ke-10 daripada turunan Siti Fatimah. Tinggali di kitab Ainul Yakin, caritaan ulama Imam Mahdi bin Hasan Askari bin Ayyana Ali Tuqa bin Muhammad Tuqa bin Ayyana Ali Ridho bin Musa Al-Qadib bin Syekh Ja'far Shadiq bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimah binti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. 10. Kumaha tugasna? Yamla'u qiston wa adlan. Imam Mahdi ditutusna ku Gusti Allah ka alam dunia teh pikeun negakeun hukum adil jeung bijaksana. Sabar alila 8 tahun teh ngelawan tadi. 8 tahun. Ke 8 tahun itu Imam Mahdi mimpin dunia di BAC di kota Mekah, dikiring ku 113 ulama, maka Imam Mahdi bakal ngelebetkeun bendera tauhid la ilaha illallah. Samemeh Mahdi nu asli datang di setiap negara bakal aya Mahdi wawadulan. Jadi dia jelema bakal diuji ka ibadah. Sing inget, sing hadirin, sing kepel, sekal pada caritaan simpuli, Imam Mahdi asli hanya yang di BAC di Baitullah Mekah Al-Mukarramah. 8 tahun memimpin dunia di BAC 213 ulama, setelah di BAC ngelebetkeun bendera eta Dajjal hayulah ulama, hayulah muslimin jamaah hidup kurang perang Dajjal. Diserang Dajjal di AS Roma tadi, di negeri Romawi. Masa kurang besok nonton channel eta AS Roma tapi musuh kurang. Gitu kumaha Imam Mahdi bakal mimpin jelema rek ngabunuh Dajjal di mana? Di kota Rum. Didinya naon dibawa pada kasna ngelawan, lain bedir, lain sniper, lain pedang, lain cuma, tapi yang dibawa oleh Imam Mahdi hanyalah doa takbir. Imam Mahdi nalika geus kareng-reng eta dae buat aku kira bakal ikut Dajjal mau bakal loba. Jelema boro-boro aku ayeuna dibere ayeuna pimpinan anu gagah kitu cara Dajjal, dibere kateuyeun di geus lantas kitu nah Dajjal. Ya. Subhanallah. Geus ngareng-reng ka itu Imam Mahdi dipimpin ku Imam Mahdi, maka kata kadir hanya 313 ulama dan Imam Mahdi sakali ada takbir Allahu Akbar. Bahantai apik munafik odah.
Setelah kepemimpinan Dajjal, isyarat dalam Al-Quran adalah ain, dilalahnya Nabi Isa, maka Allah bakal runtun Nabi Isa. Kubaila subhi, tapi datang waktu subuh, di mana bakal turunnya di Yaman, di Dunar Aden. Turun di dunia. Setelah turun di Yaman, sholat subuh dari Imam Mahdi, ayeuna dari makmum Nabi Isa. Jadi imam dilalah ulama itu ke jin Nabi Isa bakal rujuk perjuangan Imam Mahdi al-Muntazar. Begitu Imam Mahdi masa wafat, diwafatkan oleh Allah, wafat. Dari Isa turun Imam Mahdi ayah beres sholat subuh bakal kinit Imam Mahdi dengan Nabi Isa mekung Dajjal, kalau Dajjal kan waktu eta di mana dikepungna di Babulung. Dajjal bakal turun di Khurasan, pikiran, maka dunia bakal benang kuduaan Imam Mahdi dengan Nabi Isa dikesal tina perutna baiklah Dajjal. Bahkan daun juga dipimpin Imam Mahdi. Setelah itu sin adalah sainun, hartilah tenang, tentrem, mual ayamat Allah, kemahrifah loh kinawi, kata mangke masyarakat bakal subur makmur, habis jelma bakal buka emas, sodakoh mualaku, rambut kancil mual anu mawa, mang mawan, samang aceng, ceng, non mawan, iya dek karek sodakoh emas, itu dipipir boga dek 8 ton, sodakoh yang mana nges kekawadahan dek cek mengaceng aduh hampura dong mereka lain nanti pangati dek itu ke dibersihan udah 13 pot baru kakoban mengaceng walaku kemana sama Nabi Isa subhanallah begitu kumaha sainun tengkem Nabi Isa wafat sanggeus wafat Nabi Isa wafat dari Imam Mahdi bakal dimakobkan di mahla. Waktu sakaul pertama dikikirin Kanjeng Rasul, sakaul pertama di ayeuna dibake. Eta Allah alam kim bakal terjadi, dan demikian bakal terjadi. Tak setelah itu apabila di alam dunia ke ayat anu maca jenengan Allah, anu maca Allah, barulah dilalah dalam ayat tersebut adalah kiamat bakal terjadi seperti dalam Al-Quran idza waqa'atil waqi'ah kata Nabi al-qari'atu mal-qari'ah al-haqqatu mal-haqqah diawali dengan idza zulzilatil ardu zilzalaha berarti hadirin pikir puratna ieu dunya umur dunia lamun pek milik kalinya lamun pek arek buker kana aturan eta karena usia 1.500 tahun hanya tinggal 50 tahun lagi. Sok saya ke berbekalan. Kemauan orang al-Qur'an digina kurang kayak di akhir zaman. Kalau pada ceritaan Syekh Ibnu Umar, Syekh Ibnu Umar la yanfa'u fi hada zaman illa sayyi'at. Tidak ada yang lebih bagus bahwa lebih manfaat dilakukan di akhir zaman dia angin di 2 rupa naon isi asratul istighfar sehingga menaca istighfar minta ampura dituna kurang tobatan dosa ngelawan tapi orang maut kiamat terjadi dosa orang kesihan sudah di rumah itu ke Gusti Allah. Kedua, wassalatu ala nabiyil muhtar. Pegawaian di akhir zaman anu bagus di lampang adalah membaca sholawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok dibaca ke orangnya sholawatan alhamdulillah. Ya kuring karena subhana alladzi asrana mawlakan terjemaah. Ayah daripada wayang hiji istighfar sigaman salat obat kurang lakonan tanyakan di setiap apa ilmu dapat kalau tak ke tempat ini. Kedua sigaman maca solawat kemana-mana wae di sana arek ya Rasulullah mangga arek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salat tamtum jina mangga nu mana wae di sana.
arek bernada hegae sebernada manga arek bernada sinanawan mangawan gerak songkrang contohan aja soalan kuring. Ya Rasulullah, bisa ya Rasulullah? Ya Rasulullah, apa teknya? Urang make nada baru, ya mana ada India, mawat. Akhirnya kan musim India, cenanya urang make urang nada baru. Bisa sok abadi ke hegai. Iya. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sani wa daraji. Atfata ya jiratal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik, salamun alaik, ya Rafi'a sani wa darajini wa daraji. Mengubah itu akhirnya itu. Nahnu jiranum في ذا الحرم حرام الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا وبه من خوفهم أمنوا يا رسول الله سلام عليك سلام عليك يا رفيع ساني ودرجيني ودرجي. Nanti teman-teman, kalau mau seni insya Allah ada dia ada nama hegai ayat ini. Jadi Imam Al-Hasan, Ya Rasulullah, salamun alaik, Ya Rafi'a sani wa daraji, atfata yajiratal alamin, Ya أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع السامي ودرجي عطفة يسيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم نحن جيران بذا الحرم حرام الإحسان والحسن نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم آمنوا وبه من خوفهم آمنوا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع السامي ودرجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي
أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام